Mang aya di dieu. Ari dieu saha atuh anu nanya belah ditu? Da bener bajuna ge make nu ieu, calanana nu ieu. Nah, aya di dieu. Naon teh? Ieu teh bener si Amang lain. Heeh. Eh, tadi saha di ditu atuh anu nanya? Da sarua bajuna ge kieu. Wah, buah-buah setan meureun tadi mah nya. Malam naon ayeuna teh? Malam Jumat. Wah, hooh maranan. Cik cobaan ieu, setan atau jelema? Istighfar sia teh. Istighfar. Boho ya ge meureunnan setannya. Di emang teh iraha di dieu? Ci tadi di dieu mah kopi geus beak setengah. Heuh, tadi anu panggih jeung abi saha atuh nya? Da nanya sarua bajuna ge kitu. Atuh da tibang ge sarua baju mah kon we. Ih, kabeungeut-beungeutna sarua. Nya da aing teh beunang di fotokopi. Heeh, matak ge aneh, nah cek si Amang teh da cikene, cikene. Cikene panggih, cek teh nah bet aya di dieu. Emang aya fotokopianana jelema. Ah, buah meureun jurig anu bieu mah nya, Mang. Kor, heueuh meureun mangkaning malam Jumaah ini. Ah.